pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahan. Mang Jaya sapara kanca menuju ngahanca cecarios nyambung anu judulna nyaeta Si Dempet Si Jagoran. Ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang, ayeuna teh nincak bagian ka 26. Carios nyambung muka tuna kamari, carios nyambung judulna Si Jago Rantet. Kumaha terasna dongeng. Naon sababna harita Si Dempet memang para wargi jojol geus aya di dinya. Oge salajengna mangga urang lajengkeun bae, atuh kumaha nasibna Nyi Kaniasari urang lajengkeun bae. Para mitra anu mulia sakumaha nu kauninga. Kayaan atuh para karaman, atuh harita ge eueuh nu nyuriga lantaran sarua jeung batur. Manehna langsung diharudum ku samping poleng para mitra tuluy aub jeung nu sejen. Harita jam geus nunyukeun kana waktu satengah satu tengah peuting. Hawa kacida tirisna. Ulah-ulah di luar kapan di jero imah ge sakitu ngarasa tirisna. Urang tuna heula cenah para mitra lalakon di tempat wayang, urang tuluykeun deui nu aya di saung di kebon jeruk teh. Kira-kira geus meunang sajam harita sarena Nyi Kania. Apedah manggih kariwas basa dipegat ku ririwa naeta di astana teh. Berai panona beunta. Lalembutanana geus karumpul deui terus we eling deui ka purwa daksina. Barang kareret bet aya Koswara tunjangeunana poknanya. Kang Koswara, ayeuna urang aya di mana? Abdi teh asa-asa. Jungjunan nung. Kapan tadi teh kapiuhan? Teh emut di bumi alamnya ku Akang di cenah we ka saung ieu. Saung pun paman. Mangga sing jongjon-jongjon we ngaso lah bari kulem. Bari leungeun Koswara bade ngusapan kana tarang Nyi Kania. Irah naon Kang Kos, eta panangan yup ayap sagala, sia panangan palid waenya. Nyi Kania mimiti rada ambek jeung ngarasa keuheul. Peda harita teh para mitra sadaya dibabawa ka saung kebon jeruk. Ih, Akang waget ku hawatos we atuh. Daripada ngagoler di astana nya tuning di wieu we di saung nya kasebatna ge saung di alit-alit oge. Mohon namina ge saung. Koswara nafsuna beuki ngagedur lantaran sinjang Nyi Kania rada nyingsa. Atuh katingali sok sanajan kacaangan ku lampu cempor oge. Mending ngoleh nyai titingaliana teh para mitra mending ngabarasat cen. Terus manehna ngarongkong maksudna. Hayang nyium jiwir nu ipis anu semu beureum. Keur kitu kaprok ku Nyi Kania Koswara dicabok beungeutna. Bari terusnya harita nyarekan lak-lak dasar. Lalak itu tegak-tegak cedoknya. Nah, maksud yang tujuan sampean memawa kuring ke tengah-tengah kebon jeruk. Sampean geus tangtunya, rek ngajalan kenutu beres.
Koswara dicarekan teh lain ambek kalah kabeuki geugeut. Jeung titinggalianana dina kayaan ambek nyikania asa tambah geulis. Akeun bae dicarekan ku nu geulis mah sarua we jeung dibere cenah. Di sarua jeung diusapan. Bakat ku geus teu kawawa Koswara ngamendung ngabendung hawa nafsu. Tuluy harita keneh para mitra sadaya. Nyikania dijamret para wargi Palebah Kabayan. Sanggeus kunya nyikania dijamret Palebah Kabayana. Harita ge para mitra sadaya atuh puguh we. Ngan tinggal kutangna langsung nyikania nyekelan atuh cenah hariguna harita keneh. Harita ge teu loba catur nafsuna Koswara luar biasa. Nafsu anu ngagedur amanah teu kawadahan. Nafsu anu keur memejehna para wargi sadaya nguntab-nguntab. Lir seuneu dibanyur ku bensin. Barang ningali harita pinareupna nyiko nyikania puguh we Koswara beuki teu kawawa kajeng Koswara ngalengkahan badan nyikania nu masih keneh nangkarak bengkak. Tapi nyikania teu petot-petot nanedak ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Supados ditangtayungan kumantena tiasa ingkah atanapi luar jeung tiasa ngajauhan nafsu setan durjana terus we ngagerowok bari tulung-tulungan. Barang Koswara rek antal dadana kana luhureun beuteung. Nyikania ngagerelengkeun awakna bari nejehkeun ku gerakanna kuda beger kana lebah bu para mitra sadaya kekemplongna. Nyaeta Koswara atuh puguh we. Mau tidak mau cenah para mitra daek teu daek riwas lain dikieuna. Lantaran atuh meni asa kumaha boa leng teu eling katamakeur kitu. Nu tita tadi ngadedengekeun teh jadi nafsu. Harita tuluy ngagerendeng. Tah si kurang ngajar teh. Geus mimiti rek ngalakukeun teu bener. Ayeuna mah wajib ditulungan si aku aing. Sirilik si dempet moro kana panto. Kabro ditajong meni paburisat panto teh. Terus ngabedol beuheung ka meja Koswara. Barang malik beungeut Koswara ditampili. Atuh harita ge puguh we. Karasana meni asa kumaha ku Koswara. Anyar eling tina kapaehan basa ditajong kana ka Palebah kekemplongna. Harita ge jeungkeuna pana cengcelenganna. Golepak ka tu Koswara ngagoler deui bae. Jeung ngarasa nyeri da puguh katurug katutu. Ari nyikania gancang dipiwarang enga kaluar ku kieu nyaeta. Aku si dempet ya terus we kaluar bari rurut reret ka si dempet. Nyidik-nyidik cenah para mitra Ramona anu dempet ya tuluy we nanyakeun. Ampunten ya Kang, ieu sareng Kang dempet jang muhun muhun Kang dempet ya putuna Aki Badrun. Atuh sakedapan para mitra sadaya si dempet ngerasa heran. Nah eta awewe make nyahungin kamanehanana. Si dempet nginget-nginget kana lalampahan geus kurang leuwih kana 5 tahun geus kaliwat. Ras inget si horeng eta wanoja teh nyikania. Putra palurah Badrawiguna anu disinang barang nu dijugrek dijugjug ku kieu si dempet teh. Nyikania geus aya di luar harita teh para mitra ngadagoan di buruan sawah. Pok si dempet nyentak. Hei, budak mera. Mun ilaing masih kena genap penasaran ya, kadewek. Di luar taruna yuk. Sok kurang merebutkan bebeneran. Naonan sia. Reka ngaguna sita kehormatan bikang dulu. Wah, tung-tung nak gitu patut mas ya. So, keluar sih ya. Harita keneh para mitra sadaya atu. Si dempet para wargi sadaya. Anuan Koswara. Koswara lila-lila ma eling. Manehanana karasa eling na aye nama. Jeng deui teu pati nyeri teuing. Puguh we nafsu luar biasa nafsu. Nafsu atu para wargi kulantaran. Seolah-olah manehanana rek murak cena pais bibit. Kari-kari cena para wargi pais bibit aya nu maling. Kucing aduh puguh we. Luar biasa nafsuna. Tiloba catur kejeleng we kaluar. Geus memenah neangan tempat murata kabeneran pisan deket eta saung aya tangkal. Atuh para mitra sadaya tatangkalan nu pendeken.
Delila Koswara muda gasih dempet. Nuker ngadaguan di luar terus masang kuda-kuda. Koswara nangtang-nangtang kaki dempet. Yeh, kuya sia. Rek ngajago di daerah Sindang Barang sia teh. Satung-tung ai hirup kene mah moal bisa laluasa sia. Jeung ngarasa senang pikeun hirup di Sindang Barang. Kacuali lamun sia geus sah tidunya deuleuh. Cik Koswara. Manis semunga hina pisan ngomong naka si dempet. Padahal si dempet si jagoran ke. Atu si dempet gini gancang nema. Oh, baru kain kemenang hirup di Sindang Barang. Di tempatnya memang ditinggal inung bapak siak itu. Berhirup sia sorangan untung lo bawa omong naon-naon sia. Kayang sia jeng nafsu sia ku aing baris di ayonan. Cok si orang jauh patut tunggalan yang lain. Sanu lah monar, kita sidik, mukeok dulu. Sok kurang sama-sama nyekal sabuk bilang tatu. Sok dulu sia. Sok kona mah. Sok maju sia. Cika si dempet tegas naker panantang. Atungan sirli kue Koswara ngirimkan perup nanu masih kenehan. Mereka pake nonyok banget si dempet. Ngan orok kaya si dempet kesipisan sadia tenggelan kedet. Terus eta perup dipicen ka gigir lang perup Koswara anu sabelah deui rek nonyok cukang iru. Lep si dempet dongko. Si horeng neelkeun dua dampal suku rek ngajawul sahibasira. Bari najongkeun suku kana gado Koswara. Atu kapaksa Koswara daek tidaek gado damni asa menyon katimpah tajongan si dempet. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso. Ngaso para wargi sadaya salsewe lah, ngaso ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninga para mitra. Koswara ngirimkeun peureupna nu masih kenehan. Rek nonyok beungeut si dempet orok kaya si dempet kesit pisan. Sadia teungeulan kedet terus eta peureup dipiceun ka gigir. Lang peureup Koswara nu sabelah direk nonyok cukang irung. Lep si dempet ngedongko. Si horeng neuleukeun dua dampal suku trek ngajaul sahibas dasira. Marina jongken suku kana gado Koswara atuh para mitra sadaya. Meni nengel pisan kena kapaksa Koswara daek tedaek. Gadona meni asam menyon katimpah tajongan si dempet. Untuna mulag dua siki atuh cergetih ngocora tina bibirna. Bariti jengkang labuh nang karak bengkang. Ngadona harita teh para mitra ngajeng jehe dina tani. Dina sajero ngagoler Koswara mikir. Wah, lamun aing geluteun make taktik murada licik pasti bakal ele. Kapaksa aing rek ngajalankeun licik teuing. Si musuh hambatan aku aing jauran heula ku tanah garing. Naraka pireungpeunan engke di mana manehna keur utang atong. Ku aing ditunggal beuteungna siapa-siapa lagi teh. Kitu para mitra sadaya Cik Koswara boga taktik samodel kitu. Tapi kide si dempet panonaseukeut teu ngiceup-ngiceup. Komo
sok nyikania wadah pugu resep lalajo nu gelut patu tunggalan. Dari lalajo wayang mah jauh cina para mitra jauh, kerekwa suara ngarawutan garing, korowok nyikania ngabejaan ka si Dempet. Kang Dempet, kadeta si koswara ngarawutan garing, bisi eya kenapa non? Atuh si Dempet ye waspada, malah geus leuwih ti nyikania kanyahona. Jurung kunung koswara nantung bari ngepeut taneuh garing nurek diawurkeun kana panon si Dempet. Seueur taneuh diawurkeun, gancang pisan Ki Dempet tungkul jadi taneuh garing ukur bisa ngaburan lebah calanana bae. Keur kitu sirilik koswara najongkeun suku katuhu rek najong ngepingping Ki Badrun. Si Dempet ari si Dempet geus sayagi nyaeta suku si koswara ditewa ku dua leungeuna dibenying para mitra dibedoa sanggeus dibedoa terus disurungkeun kana galengan kebon jeruk. Kaduh kuluh koswara pijagor kana tangka jeruk ru namru harita kene ngarasakeun nyeri sirah urut pijagor kana tangka jeruk teh. Keur ngaleh-leh koswara mikir, ieu mah untung rugi aing moal kepala pasti tumbles sia beuteungna si Dempet sia kuai. Pasti budak badia si isi pedetnya dulu. Jungko suara koneal deh hudang bari mesat peso balati meninga gurila. Dapugu peso wetir keneh menang meli. Hari tateti kota. Sirili koswara reknu bleskin peso balati karena betulnya si Dempet. Tapi si Dempet ge rancinges atu. Cereng maneh nangga gurawil karena dahan tangka. Atu hari tage para wargi sadaya. Apa osdewe panarajang koswara teh tekena kana sasaranana. Keur koswara neangan musuh teu kanyahoan, si Dempet ngagajleng harita teh tina dahan tangkal kai bari najong leungeun koswara nu dipake nyekel peso balati. Pesona ngacleun kana jauh ari koswara tiguliitik deui nangkarak tongkang koneal rek udang deui. Tapi si Dempet serentak pisan mesat nyere wajah sarta dicepetkeun kana suku koswara. Ter dua kalina disada hari nu sakali dicepetkeun lebah suku. Eta kalina kana satu para mitra sedulurna eta geus ngamana jeung suku
ada harita kanyahoan yang disuati kaya di dunia atau teras rengkannya melukun perjalanan dituturkan harita kusi dempet panurianan sajajalan kanya ngadongungkin kena para mitra parik tuker luki sok arulin di kolong imah bari main tongka barang harita kusi dempet dimikannya kirla limpa menuju kabumina palurah teras atau harita Algesa digi kabumina palura Santa kene para wargi sadaya Nikannya teras lebet kena pantu dapur Baranggis nantung berubah disulki di gabrung baru diciuman Kudisulki Neng, aduh terus kemana tadi teh Neng Anja bibi untungnya abi kabul wayan nulungan Utan kusaha Eta calon kisalakin abi nusok didongin jeung ka bibi kurang sagaran tentean nyata kang dempet itu kita salik di payut neng hari besok kira oleh kinalian panto ane melongo seuti kok di kita mas kalau hurin kaset nanti koswara neng kira kue neng di bogo harinya hari terus besok di sesuian mojang garis kini kanan-kani hari ini kanya Jeng kamera mana saja. Teras. Nyata ranginang jeng karemesok disimpen dina meja. Bari ngamangakeun kaki sema. Tangah tukang gerang ngaleueut geranya mengpeung cai nahaneut kene. Si dempet enggal ngawaler. Mangga ditampi atuh. Bari harita teh nyanak ka gelas dicanak. Teras dileueut cai kopina. Geus kitu nyanak ranginang hiji am atuh para mitra harita teh di tuang barang rek nyelang udud heula cenah ku palurah jeung ibu lurah rada diwaga teh heula ujang ulah wakang aroko anggur tuluykeun ngaleut heula da meureun ngarasa tiris meureun nya yeuh paran sekapa ya bi ti tadi ngaros tiris teh manawi hoyong ieu we Hoyong naon teh ngaroko heula. Sok atuh kadinya ngaroko, kadinya. Tadi na dompet bapa aya bako rada banget. Bako kawak cenah. Ceuk nyaeta palurah teh. Teras si dempet ngajewol bako mole tina tampekan palurah. Teras dikilintingkeun nyeun rokok nyaeta para mitra ku daun kawung. Atuh harita ge sanggeus beres teras diseung. Haseupna meni mumul ka luhur. Malahan karasa eta bako anu palurah teh cenah para mitra nya banget nya seungit atuh karasana ku si dempet meni nikmateun naker ari para mitra menak bako kitu mah cenah meni karasa cenah nikmatna ngaropo delami pok naros anes bapa bade naros kumaha ieu teh yeuh Pangna hidup bisa kapangih jeng anak bapa. Di mana jadi kabenak nate jeng kumaha mimitina jadi. Dati dia mah sejalalah jo wayang di eta bumina Pak Haji Basar. Atu hari tage para mitra si dempet te enga-enga ngawaler. Kana panaros ti palurah teras dede heman heula. Kieu pak, ai bilih abdi majar akon-akon. Langgung utami putra bapa taros wae atuh ku bapa sareng ku ibu da upami abdi mayunan cacarios langkung ti payun bilih pajar abdi akon-akon langkung sae putra bapa wae ditaros oh nya kitu-kitu atuh teu naon-naon tuluy palurah ngageroa nyikania nyai nyai ka dieu sakeudeung nyai mama yeuh aya taranyakeunun Kalayan tekung silila nyikania parantos cali. Dina korsi payunan ibu ramana pok nyikania naros. Aya naon mama. Moy abdi di genteranku mama serang ambu. Iya, iya. Mama hayang nguping dongeng na naon sababna. Pangna hidep mulih nyalira. Kalayan dijajap ku si ujang iya. Cing dongeng keun ka mama jeung ka ambu. Kalain ulah ayah nu dibohongan, pokona mah. Ulah ayah nu dikilungan, belak-belakan caritakeun sabalakana.
kerek diakurkeun jeung katerangan di si Ujang. Geus kitu mah para mitra sadaya barabat nyikania ngadadarkeun laku lampah. Tibarang jerut kaluar ti imah, bareng leumpang jeung bisul Ki rek lalajo wayang teh. Nyalebah astana dipegat cenah ku Ririwa Nyungcung, bari rek ngerewes ka nyikania jeung bisul Ki. Atuh harita teh les manehna teu inget di bumi alam. Malah mah para mitra inget-inget sotenan, geus aya di imah leutik nu aya di kebon jeruk, bogana Koswara. Nya cenah ku si Dempet Kang Dempet, Koswara digelutan, boa ayeuna Koswara masih keneh ngagoler, da dipecut atawa dirangket ku pecut jimatean. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Suara harita para wargi sadaya ngagoler keni. Dipecut atawa dirangket ku pecut jimat. Sanggeus Koswara eleh jajaten, lajeng wecena manehanana dijajapkeun nepi ka dinya. Kitu lalakon kaalaman ku manehanana atuh para mitra sadaya. Mama jeung Ambu atuh cenah harita teh menepi ka gogodeg. Harita tulis kitu geusa nyikania nu ngadongeng malah kibada tuh punten. Ki Dempet oge kagiliran ngadongengkeun ka aya nyikania nu rek diguna sita kahormatanana ku si Koswara. Kaburu disesuel ka jero saung tea. Saterusna nepi ka gelut patutunggalan. Tapi ka dipecutna geus ngagoler di kebon juru geus kitu mah. Brawe cenah manehna duaan baralik ka nyaeta imahna nyikania. Kitu lalakon abdi teh bapak kali ibu mugi janten uninga we. Carita para mitra sadaya si Dempet bari jeung nyeungeut deui kuntung rokona da kaburu pareum. Sakedapan palurah miwah ibu damelna ungut-ungutan. Teu sangka ku lalampahan si Koswara. Si horeng teh bet ngabudi ucing garong. Teu kaop bongoh pisan geus ledis dipaok. Atuh cenah. Harita teh salajengna mama jeung ibu lurah teh meniting kalecrek waosna bari istighfar. Astagfirullahalazim. Punten teh kitu lalakon bangsat lindeuk teh. Saur palurah sareng ibu lurah. Teu lami tras palurah sasauran deui. Lain ke di mana muli si Ujang tos aya di lembur deui oma carioskeun nya kapun lanceuk. Dihaturanan lingi ka dia kitunya. Aya perlu nu dibadantenkeun omat Ujang carioskeun. Omat kasepnya carioskeun lantaran pentingnya. Mangga, mangga insyaallah tangtos.
didugikeun ku abdi kapun aki walonna ki dempet bari tungkul. Waktosna see. Rupina duwi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangket. Si dempet si jago rangket karangan Mang Otang dina bagian ka 26. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai, paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae, mangga permios.